Goreng cicos, halo barudak. Kusabab gular goler euweuh kagiatan, lanjut ayeuna teh urang teh scroll scroll aplikasinya, aplikasi TikTok. Kusabab rada tertarik jeung rada kudu dihaneutan oge nya. Ari usum hujan kieu mah kahayangna teh da emang heueuh berang dahar wae geuninganan. Terus cenah ngaranna teh ieu teh cicos cenah ge alias aci mencos nya. Tapi da geuninganan ciga sotong bentukna mah lonjong bari paranyang. Kajeun teuing lah ngaranna naon bae. Oke, lanjut ti dieu ku urang langsung digoreng nya. Tama jenuh teuing bari euweuh video, lanjut ayeuna ku urang dikusangkan seng sanggeus asak langsung dijait. Lamun teu dijait pan meureunan kena tutung barudak moal kadahar oge nya. Lanjut ayeuna ngagoreng anu kaduana nya, tah geus asak di teu poho ayeuna ditahan lah supaya minyakna turun. Tah ieu penampakan cicosna teh barudak. Lanjut ayeuna dibumbuan nya, ieu bumbu asinna oge. Ngahaja dibumbuanna dua wadakeun kusabab anu hiji deui mah jang adi, tah anu hiji mah jang urang. Tah tingali ladana ge blek we sieun loba nya. Tong kagok nya, geus sakitu lah videona barudak, bye.